Bismillahirrahmanirrahim. Anggeskeun mata. Kaifaya. Nafa'ana Allahu bi ulamihi wa nafa'ana bi asrarihi. Yubarru dzunub wa satara wa bihamdihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa yuhafidhu tingkahna kumaha ngaraksa. Kaifa yuhafidhu tingkahna kumaha ngaraksa. Saha atil midu santri ala adawatil madrasati kana pirang-pirang parabot madrasah. Kama yajibu seperti yang wajib ala tilmidi ka santri naon ayu hafidho yang ngaraksa itu si tilmid. Naon ayu hafidho yang ngaraksa itu si tilmid ala adawatihi kana pirang-pirang parabotna itu si tilmid. Kadzalika nyakitu seperti itu wajib. Kadzalika nyakitu seperti itu wajib. Yajibu wajib alaihi ka itu si tilmid. Naon ayu hafidho yang ngaraksa itu si tilmid ala adawatil madrasati kana pirang-pirang parabot madrasah. Seueur kan parabot madrasah teh bor, terus ayeuna spidol, panghapus parabot madrasah itu. Meja, bangku, bi alla yughayyiru kalawan disebutna teh ieu teh ba li taswir, matakan lugatna aya surahna. Bi alla yughayyiru kalawan surahna yen henteu ngarobah itu si tilmid. Kalawan surahna yen henteu ngarobah itu si tilmid. Aw yuwassikho atawa motoran itu si tilmid. Aw yuwassikho atawa motoran itu si tilmid. Syai'an kana hiji perkara. Syai'an kana hiji perkara minal maqaidi tina pirang-pirang tempat diu. Watawilati sarang pirang-pirang meja. Wal karosi sarang pirang-pirang kursi. Gitu. Tata carana ayeuna ngaraksa urang kana parabot madrasah teh hiji ulah diruksak. Kursi teh kenging diruksak, meja kitu bor ulah diruksak. Ulah dicurat-coret, ulah dikotoran. Yuwasikho teh dicurat-coret ulah. Saya nama bersih meja, bersih bangku gitu. Wala yaktuba sarang ulah, wala yaktuba sarang henteu tulas tulis itu si tilmid. Sarang henteu tulas tulis itu si tilmid ala judronil madrasati kana dingdingna madrasah. Ala judronil madrasati kana dinding madrasah. Wa abwabiha sareng pirang-pirang pantona itu madrasah. Wa abwabiha sareng pirang-pirang pantona itu madrasah. Dindingna pantona ulah dicoret-coret, bangkuna
mejana wala yaksiro sareng henteu menang mecahkeun itu si tilmid sareng henteu menang mecahkeun itu si tilmid zujajatiha kana pirang-pirang kacana itu madrasah zujajatiha kana pirang-pirang kacana itu madrasah wa alla yuwasikho sareng yen henteu ngotoran itu si tilmid sareng yen henteu ngotoran itu si tilmid alqaata kana buruan lah bala di buruan maksudna ulang motoran di dieu kumaha biaya besuko kalawan surahna yen nyiduh itu si tilmid sudah ciduh keburuan awayata mahqato atawa nyingsring itu si tilmid dising-singkeun di hareupeun ayeuna panto gareuleuh kadieu aya anu dilodetkeun kana dinding kan ciduhkeun kana panangan lodetkeun kana dinding atuh ku guruna teh kacabak naon ieu teh alaiha kana itu qoah au yarmia atawa maledog itu si tilmid buroyatal mirsami kana wadah pulpen wadah paltot wadah pulpen di alung-alung pulpen teh wadahna wa qito al awraqi sareng soekana pirang-pirang kertas so kertas teh atawa buku teh disoekeun kertas dibuleut-buleut di alung-alung gitu ulah satri mata kitu walakin yatrohaha tetapina miceun itu si tilmid kana itu auraq kana itu kertas tetapina miceun itu si tilmid kana itu auraq pisalatil khossati dina tempat anu khusus kan aya tos aya tempat sampah asa bingung lah bade di kobong bade di madrasah sami gitu kok aya tempat sampah teh gitu aneh-aneh teh jadi kosong ya tempat sampah mah ditinggal teh wah paparata aneh gitu besok ngahulang guru teh nah aneh gitu bisa gitu jadi eta teh nuduhkeun bahwa santri teh kirang akal gitu. Sedangkan ada kirang akal nu mengamut gitu kan kirang akal katakan ente cek mang upami kitu mah upami kitu keneh maksudna mijeun sampah sembarangan sakitu tos aya tempat sampahna teu jauh gitu sapertos Mang Amud ulah mun disarupakeun jeung Mang Amud gitu mun bener bisa ke desa desa lamun bener mah tuh kaset wa alayal abah sareng tara heureuy itu si tilmid walayal abah sareng tara heureuy itu si tilmid bijarosil madrasati di pipir madrasah tara heureuy pipir madrasah ngaganengkeun pepetasan tara saderima gitu saha nu penting pepetasan walayak tuba sareng tara tulis itu si tilmid pisabburatiha dina papan tulisna itu madrasah pan ada papan tulis mah khusus pikeun guru tulis teh cuma tulis coret-coret ngagambar kemang ngagambar naon
terkecuali di piwarang gitu. Sok eta tulisan eta ari kitu mah teu naon. Au yughayyiru atawa ngarobah itu si tilmid atawa ngarobah itu si tilmid mimsahataha kana panghapusna itu saburo. Mimsahataha kana panghapusna itu saburo dibuludak baledokeun. Itu nepi ka leungit teh panghapus teh. Karek mesa. Adabut Tirmizi ari ieu adab tata kramana santri. Ari ieu adab tata kramana santri. Ma'a ustadihi serta guruna itu si tilmid. Ma ustadihi serta guruna itu si tilmid. Kumaha ieu adab-adab anu sae di payunan guru. Saur di dieu ayyuhat tilmidu hai eling-eling santri. Al adibu anu sae adab-adabanana. Al adibu anu sae adab-adabana. Inna ustadzaka saenyana guru anjeun. Inna ustadzaka saenyana guru anjeun. Eta yasabu capek itu ustad. Eta yasabu capek itu ustad. Katsiratan kalawan capek anu seueur. Katsiratan kalawan capek anu seueur. Capek dina naon ieu teh mah bitarbiyatika dina ngurus anjeun. Bitarbiyatika dina ngurus anjeun. Mere tuang anjeun. Wah. Yuhadzibu sok ngabaguskeun itu ustad. Yuhadzibu ngabaguskeun itu ustad. Akhlaqoka kana pirang-pirang akhlak anjeun. Pikiran ustad teh kumaha ieu budak ame soleh, kumaha ieu budak ame alus adab-adabana. Wa yu'allimuka sareng murukan itu ustad ka anjeun. Sareng murukan itu ustad ka anjeun al ilma kana ilmu. Isu lohor, asar, peuting, liren-liren. Alladzi yanfa'uka anu mangfaat itu ilmu ka anjeun. Alladzi yanfa'uka anu mangfaat itu ilmu ka anjeun. Kumaha salat anu bener, wudu anu bener. Kumaha ayeuna adab-adab anu alus. Anu kitu cukurut. Wayan sahuka sarengana sehatan itu ustad ka anjeun. Wayan sahuka sarengana sehatan itu ustad ka anjeun. Papatahan bebeakan. Bina sohiha kalawan pirang-pirang nasihat. Bina sohiha kalawan pirang-pirang nasihat. Mufidatin anu berfaedah. Mufidatin anu berfaedah, anu menguntungkan. Kade dikra gugah teh ulah siang teuing eta teh nasihat. Kade ayeuna upami tos dur bedug langsung engal-engal ka masjid eta teh nasihat gitu. Kade ulah gelut eta teh nasihat. Kade ulah cubak cabok eta teh nasihat gitu. Kade ulah cuak ciwit eta teh nasihat gitu. Tos bebeakan eureun guru manganasehatan. Wa kullu dzalika sareng ari sakabehna itu kalakuan. Wa kullu dzalika sareng ari sakabehna itu kalakuan. Eta li annahu karna saenyana ustad ya. Eta li annahu karna saenyana ustad. Eta yuhibbuka mika cinta itu ustad ka anjeun. Kasiron kalawan mika cinta anu seueur. Itu jangan naon atau dipikir dibolak-balik mun teu cinta mah teu sayang make mamatahan gitu. Geus antep. Rek udud, rek wae, rek mabok, rek wae, rek zina, rek wae kan kitu. Ari teu cinta mah
ka kumargi resep kumargi cinta kumargi sayang eta ustad ku ente dinasehatan di papatahan dibimbing ketika ayeuna kumaha cenah soleh kumaha cenah bagus kama yuhibbuka seperti mika cinta na ka anjeun seperti yen mika cinta na ka anjeun saha abuka bapak anjeun sampai di bumi ayeuna bapak kumaha masukana sehatan ta saha abuka bapak anjeun wa ummuka sareng inung anjeun wa ummuka sareng inung anjeun wa yarju sareng ngarep-ngarep itu ustad ya kaya ustad kumaha wa yarju sareng ngarep-ngarep itu ustad antakuna kana yen aya anjeun santri antakuna kana yen aya anjeun santri pi mustaqbalika dina zaman pikahareupeun anjeun pi mustaqbalika dina zaman pikahareupeun anjeun aya jadi naon kita jadi Spiderman Superman eta budak teh jadi naon rojulan eta rojulan hiji lalaki eta rojulan hiji lalaki atawa imro'atan hiji awewe kaman ka istim aliman anu berilmu muhadzaban tur anu sae akhlakna tujuanna kitu lain ayeuna hayang dibere duit hayang ayeuna diagung-agung henteu guru tujuanna ngan kitu aliman muhadziban berilmu rasai akhlak wahtarim sareng pahtarim mangka kudu ngamulyakeun anjeun pahtarim mangka kudu ngamulyakeun anjeun ustadzaka ka guru anjeun sok mulyakeun kumaha carana ngamulyakeun ulah diheureuyan jadi tu amakeun jadi kama tahtarimu seperti yen ngamulyakeun anjeun kama tahtarimu seperti yen ngamulyakeun anjeun walidaika ka inung bapa anjeun tong dibeda-beda ngamulyakeun guru sareng ngamulyakeun inung bapa samikeun malahan mah kudu leuwih seueur kitu tinimbang ngamulyakeun inung bapa guru ratu wong atua karoni kan guru heula kan keur dimulyakeun galibna kolot mah karunya ka antum teh ngankur secara zahirna baik itu iban pas mam iban pas iban kieu cuma zahir gitu tapi guru mah zahir batin iban tos awoh can iban tos apal ieu can pan kedah maca ieu upami dina ngaos atawa upami dina awoh upami teu maca ieu kena bakal batal awohna teu sawoh wah gede akan urang ngajaga batina bi antajlisa kalawan surahna yen calik anjeun kalawan surahna yen calik anjeun kumaha tata cara ngamulyakeun ieu bi antajlisa kalawan surahna yen calik anjeun amamahu di payuneuna itu ustad amamahu di payuneuna itu ustad biadabin kalawan ngangge adab-adaban gitu. Ulah bari bobo kan subhanallah wa tatakallama sareng ayeuna cacarios anjeun wa tatakallama sareng cacarios anjeun ma'ahu serta itu ustad biadabin kalawan ngangge adab-adaban sopan santun lemah lembut wa idza takallama sareng di mana-mana cacarios anjeun tah kupingkeun wa idza takallama sareng di mana-mana cacarios anjeun takallama kallama yukallim wa idza takallama sareng di mana-mana cacarios itu ustad sarasa
lain tak mukhotop. Sareng di mana-mana cacarios itu ustad pala taktok mangka ulah megatkeun anjeun pala taktok mangka ulah megatkeun anjeun kalamahu kana cariosana itu ustad. Ieu mah keur ngobrol mang keur ngobrol mang hayo we dibulak-balik cariosana. Mang bade ngaos hiji kere lempang sarengkah mang bade ngaos dua nepi aya 5 budak nyebutkeun mang bade maos sakitu ngupingeun gitu ngupingeun cariosan anu kahiji teh ngupingeun gitu naros di oh teu ngamuk kumaha guru walakin tetapina ing tajir kudu ngadagoan anjeun kudu ngantosan anjeun ila ayap rugo nepi kayen beres itu ustad minhu tina itu kalam gitu mengajelaskeun katakan aya sesi penjelasan aya sesi pertarosan gitu ulah duka ina nuju ngajelaskeun bertanya ulah wastami sareng kudu nguping anjeun ilama kana perkara yulkihi anu nibakeun itu ustad kana itu emak minad durusi tina pirang-pirang pelajaran kupingkeun upami nuju ngajelaskeun wa idza lam tafham sareng di mana-mana henteu paham anjeun syai'an kana hiji perkara minad durusika tina pirang-pirang pelajaran anjeun pasal mangka sok tanyakeun ku anjeun ku ka itu ustad tanyakeuna bilutbin kalawan lemah lembut wahtiromin sareng ngamulyakeun teu paham taroskeun ulah cicing gitu ulah cicing edek teu paham edek paham cicing we salah eta upami teu paham taroskeun acung lebar ilmuna upami ayeuna tinggalin logat mang naon tadi teh taroskeun pilih kitu ka payuna mah teu ngaos deui mangge osok hayang nyakal gitu ninggal kitab anu kosong aduh hayang nyakal baheula keur ngalogat teu naroskeun jadi lieur kena upami ayeuna dikersakeun muruk atuh damang cenah abi mah duka cenah non bakal gaduh santri bade moal bakal gaduh bade teu bakal gaduh atawa teu gitu pan urang teh kita bakal boga budak pasti gitu ari anu hoyong mah ari panjang umurna mah gaduh murang kali gaduh budak sok purukeun ka budak pan kete upami ayeuna iban gaduh budak ngaranna sok bade ngaranna naon budak mah Usman Duka atuh semua agama awan ngaranan Usman ban ari ente lamun mah bisa ngaji mah ente jual maca gitu kitab di payunan Dede Usman pan cenah mah dah Usman ning bapak teh jagoan ngaosna kita eraeun budak teh bakal eraeun era jagoan bapak teh ngaosna itu kan amin aslinya itu teh mau ocon itu mau jadi ocon Badek ule. Jualin hati nanti bakal kieu kete. Maknya bapak bisa maca kitab kurang henteu kata gitu. Maknya kalau urang mah bisa maca kitab
kan itu akhirnya nanti bakal mikir yang pesantren sungguh-sungguh pasti di pesantren sungguh-sungguh upami geus ningal murang kalina bapana pinter maca kitabna kumaha anu dimaksud ayeuna nanyakeun anu ngangge lemah lembut cariosan anu lemah lembut sareng ngamuliakeun teh saur dia diantar paah kalawan surahna yen ngangkatkeun itu si tilmid kalawan surahna yen ngangkatkeun itu si tilmid usbuaka kana curugna itu si tilmid usbuaka kana curugna itu si tilmid Pak Ustad itu balik kieu abi bade naros itu adalah kieu kan kedah kitu ame katingal kitu oh eta anu bade naros teh ulah ayeuna langsung we aya kata naon jol ngagerewe kitu pan keterangan ustad teh komo seueur upami seueur santrina mana ieu teh anu naros pan kitu komo ustadna burang rabun jauh terang saha anu naros awalan dinamimitina hatta ya'adzana sehingga yen ngidinan hatta ya'adzana sehingga yen ngidinan itu ustad hatta ya'adzana sehingga yen ngidinan itu ustad laka ka anjeun pisuali dina nanya abi bade naros cenah cek mah ieu teh teu acan didinan mah teu kenging ayeuna langsung naros upami ustad tos naros entos ayeuna ngaidinan sok mangka sok naros matakan tadi geus sareng aya sesi penjelasan aya sesi pertanyaan wa idza sa'alaka sareng di mana-mana naros itu ustad ka anjeun wa idza sa'alaka sareng di mana-mana naros itu ustad ka anjeun an syai'in tina hiji perkara naros ustad teh ka Mang Iban pakum mangka kudu nangtung anjeun lain nangtung lumpat langsung ka WC lain ieu mah pakum mangka kudu nangtung anjeun wa ajib sareng ngajawab anjeun dan tina ieu mah modalna kumaha adat gitu. Upami adatna kieu gitu. Upami ayeuna aya ustad naros adatna teh eta santri teh kudu tatih gitu bade ngajawab teh meureun kitu. Upami di dieu mah langsung aja ditunjuk pan teu kudu tatih heula gitu. Sok dikira naon ieu teh takibana sung jawab. Ala sualika kana pertarosana itu ustad. Ala sualika kana pertarosana itu ustad bijawabin kalawan jawaban hasanin anu bagus henteu asal jawabanna teh hasanin anu bagus ulah asal bunyi ieu tartibana naon mubtada khobar fi'il fa'il naon mubtada khobar fi'il fa'il kumaha hiji we mubtada khobar wala yajuzu sareng henteu wenang naon antujiba yen ngajawab anjeun idza sa'ala di mana-mana naros itu ustad goyroka kasalian anjeun naros kadikra ari ngajawab iban ulah eta teh upami ayeuna guru naros kadikra enggeus we nu wajib ngajawab dikra ieu mah naros ka iban iil ngajawab terus ayeuna isal ngajawab anu taros lagi iban teh saha masuk kitu kan ente masuk kitu gitu pahada mangka ari ieu kalakuan
eta laisan teu aya itu hadza, eta laisan teu aya itu hadza, eta minal adabi tina adab, teu aya adab gitu. Guruna Ros Kadikra aya ngajawab iban teu aya adab. Kirang adab. Ida aradta di mana-mana ngarepkeun anjeun ayu hibaka kana yen mika cinta ka anjeun saha ustaduka guru anjeun yang dipikar sepuh ustad teh kumaha ye saha ustaduka guru anjeun sawa di dieu paku mangka sok kudu ngalakonan anjeun paku mangka sok kudu ngalakonan anjeun biwajibatika kalawan pirang-pirang kewajiban anjeun naon bae anu tos diwajibkeun ka anjeun ku guru sok lakonan sakitu teu pira langsung dipika cinta ka ustaz wahya ari itu wajibat eta antu wazima yen mayengkeun anjeun eta antu wazima yen mayengkeun anjeun ala huduri kana hadir kulla yaumin dina saban-saban poe ulah aya alfa hadir terus upami teh itu fil waqtil muayyani dina waktu anu tos ditangtukeun fil waqtil muayyani dina waktu anu tos ditangtukeun sok hadir pala tagiba mangka ulah eueuh anjeun pala tagiba mangka ulah alpa anjeun au tajia atawa datang anjeun datang anjeun mutaakhiron bari telat illa li udrin angin kana udzur sahihin anu benar udurna sahihin anu benar ulah alfa sareng ayeuna dongkap teh ulah telat sote apabila aya udur upami aya udur mah mangga we telat gitu. Tapi upami teu aya udur sok tinggal mah wa antubadiro sareng yen ulah gagancangan anjeun wa antubadiro sareng yen ulah gagancangan anjeun aidonya kitu deui ila dukhuli kana asup fil pasri di kelas umpatan masuk ke kelas teh geuning eta dug-dugan ba'dal istirahati dina sabada istirahat biasa we gitu bapana biasa bari lulumpatan wahdar sareng kurusieun anjeun antuhiba kana yen resep anjeun atta akhuro kana telat resep telat teh hampir unggal poe ulah wahdar nya kurusieun anjeun kana yen resep anjeun kana telat faida atabaka mangka di mana-mana nyarekan ka anjeun ujib saha al ustazu guru nyarekan guru teh tak tadiru mangka minta hampura anjeun amamamu di payunana itu ustad so minta hampura we
bi'adzarin kalawan pirang-pirang udur, bi'adzarin kalawan pirang-pirang udur, batilatin anu batal. Udur nate udur teu kaharti gitu. Udur nate alasan nate teu kaharti gitu. Wa antap hama sareng yen kudu maham anjeun. Wa antap hama sareng yen kudu maham anjeun durusaka kana pirang-pirang pelajaran anjeun. So paham. Kerahkeun otak urang teh, kerahkeun kana bebeatan. Kullaha tegasna sakabehna itu durus. Kullaha tegasna mah sakabehna itu durus. So paham. Sabisa-bisa kumaha. Wa tudawima sareng kudu ngalanggengkeun anjeun, sareng kudu ngalanggengkeun anjeun dikra ala hifdhiha kana nalarna itu durus. Ulah ayeuna kereke nalar enjingna pokok. Lain enjing kita kereke 2 menit baru nalar geus pokok. Ulah deui kitu sok mayangkeun. Wa mutolaatiha sareng kana ningaliana itu durus gitu. Ieu mangan kurang ge naon ngapalkeun teh cuma ayeuna sakali. Ari itu nama bamblas bujang-bujang. Duka ayeuna ge ieu kitab tos ayeuna dibaca, tos ayeuna diaos, dibaca deui ku atuh. Jigana moal da. Moal jigana. Mayoritas moal. Di samping teu kahati luguatna teh ge. Hoream kitab. Can jadi babaturan mah kita mah moal daek nyepeng. Teu percaya sok ajaran. Can jadi babaturan moal daek. Katakan saur ayeuna sapari guru mah zaman ayeuna mah pang bagus-bagusna babaturan kitab. Pang bagus-bagusna babaturan kitab. Nah, kita mah tara bohong. Ente mah boga babaturan si Iban. Terkadang bohong, terkadang benar kan ucapanna teh. Ari kita mah moal buku mereka nepi ka kumaha. Asal alus we macana. Asal ayeuna aku jeung luput mah moal buku. Moal nyasarkeun babaturan ente mah galibna lolobana sok nyasarkeun. Ih urang mabok. Ban urang main garis. Babaturan ente kitu. Kita mah moal kitu. So, aya teh kitab wenang mabok. Kitab Yahudi meureun kitu. Injil. Kita bisa Injil. Mabok teh asa baheula mah diperbolehkan mabok teh. Wenang mabok teh baheula mah teu acan turun ayat Al-Qur'an. Atuh sahabat ya sok mabok. Puyang payeng atuh. Datang we ayat ngajelaskeun tade cenah lamun mah urang keur mabok ulah nepi ka wani-wani asup ka masjid kan kitu da senam kitu. Oh, wani-wani asup ka masjid. Sabab ente kotor. Tidinya haram. Atuh karesep atuh mabok teh beuh baheula teh. Kan kali diharamkeun ku Kanjeng Nabi ulah pokona mah. Netral ulah. Wah, atuh aya anu langsung fase, langsung munafik. Loba. Asalna atuh Kanjeng Nabi mah, Kanjeng Nabi ku kafir ge dipika cinta Kanjeng Nabi mah tuh. Anu tersep kana akhlakna kabeh muji, mak agung-agung. Tadina nalika Kanjeng Nabi ngaku sebagai nabi 40 tahun sebagai nabi, tur ayeuna nyandak aturan tah dirinya lain geuleuh ka Kanjeng Nabi, teu aya anu geuleuh ka Kanjeng Nabi. Geuleuh kana aturan anu dicandak ku Kanjeng Nabi. Sakitu, kafir teh kitu. Atuh ngahormat asana mah hebat. Naon sampun adamna hebat. Kafir ge muji kitu. Top pokona Kanjeng Nabi. Tah kumargi ayeuna nyandak aturan Islam. Jadi angas keufeuh, amak. Nah beda jeung aturan urang jeung mabok teh diharamkeun gitu. Gitu. Ari
nafsu mah amaratu bisu gitu. Ngajak-ngajak marentah kana goreng. Teu aya nafsu marentah kana alus teu aya. Hayu urang ulin, hayu urang mokel gitu nafsu. Hayu urang ka ngabuburit eta teh nafsu. Nyokot duit 10.000 ari meuli hayang 100.000 eta teh nafsu gitu. Amaratu bisu. Datang we ilmu tasawuf terus ayeuna datang ilmu tasawuf antum moal aya nafsu teh eleh gitu. Mana tadi teh Iza aradta di mana-mana ngarepkeun anjeun koko ulah sare koko bisi cenah calik di dieu. Iza aradta di mana-mana ngarepkeun anjeun koko ayu hibbaka kana yepi ka cinta ka anjeun Mang Asep saha ustaduka Mang Asep saha ustaduka guru anjeun. Koko teh hayang dipika cinta ku Mang Asep kumaha carana ieu? Pakum mangka kudu ngalakonan anjeun. Hah? Teu aya mah. Teu aya. Wata taniya. Oh, kara balik deui nya ka ditu. Ka balik. Mana? Wata taniya. Wata taniya sareng kudu sungguh-sungguh anjeun. Wata taniya sareng kudu sungguh-sungguh anjeun. Binadzafati kutubika kalawan ngabersihkeun pirang-pirang kitab anjeun. Usap ulama ku kain kita teh ulah nu kabulukan. Wa adawatika sareng pirang-pirang parabot anjeun pulpen. Terus naon deui tipek sadayana rapikeun. Wa tartibiha sareng nartibkeunana itu kutub sareng adawat. Wa tartibiha sareng nartibkeunana itu kutub sareng adawat. Wa tahdoa sareng kudu DPDP anjeun. Wa tahdoa sareng kudu DPDP anjeun. Li awamiril ustadi kana pirang-pirang parentahan guru. Pami dibealing ku akang, iban lumpat, ujib lumpat langsung dongkol kan. Eta teh DPDP cirina. Min qalbika tina hate anjeun. Min qalbika tina hate anjeun. Laqopan lain sieun. Laqopan lain sieun. Minal iqabi tina nyiksa. Minal iqabi tina nyiksa. Wala tagdob sareng ulah bendu anjeun, ulah amek anjeun. Iza addabaka di mana-mana murukan adab-adaban itu ustad ka anjeun. Ustad teh guru teh muruk adab-adaban kade ulah amek kok. Kok ulah bobo. Eta teh muruk adab-adaban gitu. Ulah ambek gitu. Dimudahkeun Di anahu karena saanyana itu ustad ya. Eta mayu addibuka teu pati-pati murukan adab-adaban itu ustad ka anjeun. Teu pati-pati murukan adab-adaban itu ustad ka anjeun. Illa tu addiya angin karena supaya ngalakonan anjeun wajibatika kana pirang-pirang kewajiban anjeun. Pokok teh wajib ngaji, wajib ngalogat. Cek mang teh ulah sare sok ngalogat. Eta teh muruk adab-adaban kan. Ulah ambek letos kedana kitu. Gitu. Supaya pokok teh ngalakonan kana kewajiban pokok. Ngalakonan kana wajibanana subhan. Cek mang teh ulah deui, ulah ayeuna babaledogan nuju ngaos. Tujuanna supaya si iban si subhan teh ngalakonan kana pirang-pirang kewajibanna. Upami subhan koko teu ngalakonan kana kewajibanna, mangka subhan jeung koko zalim. Zalim ka guru geus blak-blakan ngobrol ngomong tengah budak.
aina zalim ka anu tos nganapakahan anjeun. Dolim ka indung anjeun, dolim ka bapak anjeun. Upami antum keur ngajina sare sapertos mang jangkung. Pasau patashkuruhu mangka bakal syukuran anjeun tuh. Engke mah hatur nuhun iban teh. Wasau patashkuruhu mangka sareng bakal syukuran anjeun ka itu ustad. Ala zalika kana itu adabaka. Muruk adab-adaban ka anjeun. Ala zalika kana itu adabaka. Idza kabirta di mana-mana geus gede anjeun. So, cobaan nih antum geus badak. Alhamdulillah, euy cerdik teh. Abi kantos ngaos akhlakul bani, engke mah bakal kitu. Engke mah geus budak bakal kitu. Alhamdulillah. Pernah ngaos ayeuna akhlakul bani, urang teh bisa muruk ka budak urang. Kabudak mantap. Aslinya mual-mual bohong. Tilu Saur kitab ya. Wasau patashkuruhu ala dzalika idza kabarta. Wa ustaduka sareng ari guru anjeun. Wa ustaduka sareng ari guru anjeun ma'ata bihi serta murukanana itu ustad. Ma'ata bihi serta murukanana itu ustad. Laka ka anjeun. Nah ayeuna guru teh muruk adab-adaban ka urang saur dika teh saur ieu teh. Nah Mang Isan make muruk adab-adaban ka urang. Nah saur Mang Fadil teh kitu. Eta yuhibuka mika cinta itu ustad ka anjeun. Sok we ente we kieu. Upami antum Bisri Adnan teu dipuruk adab-adaban di pesantren teu dipuruk adab-adaban. Udud heg wae. Ayeuna kamu nyebut kasar heg wae dia. Kitu we. Di pesantren teh kitu. Teu aya muruk adab-adaban teu aya. Mangka jago ente balik teu dicarekan. Carikan ngalpoe. Diomongkeun ku batur ngalpoe. Moal teu diomongkeun pasti. Menang pahala tuh. Henteu eta mah. Kupingkeun. Udzkur fajiro. Iyah daron nas. Sok ayeuna omongkeun jelema goreng patut mah anu adab-adaban mah omongkeun supaya naon? Liyah daron nas supaya nyingsieunan jalma-jalma. Saur jalma-jalma anu ngupingkan omongan teh, oh ning kitu teh urang da pika diomongkeun kitu nya. Kan kitu. Udzkur al-fajiro liyah daron nas. Manteu teu meunang ganjaran kitu mah. Karena tumpuk-tumpuk dosana. Iban teu salat diomongkeun teu meunang ganjaran, tumpuk-tumpuk keur mah boga dosa ayeuna ninggalkeun salat, dosa diomongkeun ku batu tumpuk-tumpuk. Da zalim, anu diomong anu zalim mah biasa diomongkeun. Ente zalim, ris ka mang zalim. Diomongkeun ku mang teu naon dosa. Da zalim. Gitu. Lain zalim. Badani. Mbah gigi. Bahasa bergigi. Itu. Tapi diomongkeunna ulah nepi ka naon ya? Berlebihan ngomongkeun. Nepi ka nyaci maki anggota badan. Si koko mah tara beberes mang, ukur mah hidung, ukur mah jen ulah kitu. Hirupi. Eta mah dosa urang ngomongkeun. Si koko meunang ganjaran diomongkeun. Tapi upami ayeuna iban ngomongkeunna kieu, mang si koko mah teu beberes. Sakitu we, kakupingan ku Aris, cek Aris teh, ning anu teu beberes teh diomongkeun, iban meunang ganjaran bisa kitu. Amin. Sebab mialingan si Aris, jadi sieuneun si Aris teh teu beberes gitu. Gitu. Baru kumaha.
wa yarju sareng ngarep-ngarep itu ustad, sareng ngarep-ngarep itu ustad ayupi daka kana yen mere untung mere faedah itu kana yen mere faedah ka anjeun, ayupi daka kana yen mere faedah ka anjeun naon hada ta'diba, naon hada ta'dibu itu muruk adab-adaban, naon hada ta'dibu itu muruk adab-adaban. Itu guru teh hayang ngarepkeun pisan gitu muruk adab-adaban eta guru ka ibad ka santrian hayang nama eta adab-adaban teh diamalkeun ku antum gitu mesian faedah teh diamalkeun. Walidzalika sareng karna itu kalakuan, walidzalika sareng karna itu kalakuan pashkurhu mangka syukuran anjeun ka itu ustad, pashkurhu mangka syukuran anjeun ka itu ustad ala ikhlasihi kana ikhlasna itu ustad, ala ikhlasihi kana ikhlasna itu ustad. Sakabeh guru pasti ikhlas gitu. Pitartibatika dina ngurus anjeun, pitarbiyatika dina ngurus anjeun, pitarbiyatika dina ngurus anjeun. Cirina bisi ibana hayang cirina hayang apa ciri guru ikhlas saya apa ciri na guru ikhlas mayeng istiqomah eta cirina. Namun mah guru eta teu mayeng teu istiqomah dina muruk cirina kurang ikhlas dina muruk kitu we. Bisi hoyong terang cirina guru ikhlas. Walatansa sareng ulah poho anjeun, walatansa sareng ulah poho anjeun jamilahu kana kabagusana, kana kabagusana itu ustad abadan dina salawasna. Meskipun ayeuna Mang Upi bade mangkat, Mang Isal bade mangkat, Mang Adnan bade mangkat, Mang Bishri bade mangkat. Meskipun tos teu aya di pesantren ieu, tapi urang ulah ngalingitkeun kana kaalusan anu geus geus dipasikeun ka urang ku guru, ti guru. Pokona mah ulah poho we. Tah guru eta teh geus muru gitu. Lamun mah urang geus gawe, geus jadi miliarder. Jadi CEO. Heeh. Bika duit namang triliun Jadi CEO. Jadi tukang baca. Ulah poho gitu. Tukang baca. Itu teh Bisri teh guru urang baheula. Langsung kodok saput. 2001. Langsung cium tangan, beri duit. Bawa itu. Eta adab-adaban guru kan? Adab-adaban budak ka murid. Adab-adaban murid ka guru itu seperti itu. Meskipun guru mah teu hayang kitu gitu. Keun bae teu kitu ge, tapi mah nya. Ari geus beunghar mah, tapi ari teu beunghar mah mere pasti naon. Wa amatil midu sareng anapan ari santri tuh al-fasidul akhlaki anu goreng patut akhlakna. Amatil midu anapan ari santri al-fasidul akhlaki anu goreng patut akhlakna. Eta pa innahu mangka saenyana itu tilmid eta yagobu sok ambek. Neundeun ka ambek dina hatina. Eta yagobu sok ambek itu si tilmid. Idza adabahu di mana-mana murukan adab-adaban itu ustad ka itu tilmid. Di papatahan teh hatena teh. Wajahna mah henteu nyang hareup ka guru teh, tapi dina hatena eueuh siap geus pada urang putih teulan gitu. Aya nu kitu aya segeudik gitu. Awas ya. Urang gitu. Urang erek dibawa babaturan urang dulu gimana? Amin. Hari anu goreng mah kitu akhlak. Bari kekereket teh. Terus kedik wa qad yastaki sareng terkadang curhat
adul ya gitu. Curhat. Terkadang adu-adu. Biasa adul bahasa Jawa. Atusna curhat. Atau napi ngadu. Adu lah. Adu. Waktu tastaki sareng terkadang curhat itu si tilmid. Sareng terkadang curhat itu si tilmid. Zalika kana itu ida ada bahu. Zalika kana itu ida ada bahu. Ila walidihi ka bapana itu si tilmid. Pak abi mah diciwitan ku ustad teh kumaha ieu. Bebeja gitu. Atuh tampilin cenah guruna cenah kitu coba. Mana cenah guruna anu eta anu naon? Anu terdengar kitu nya kolotna. Karang ngamuk. Mana cenah guruna? Urang pencit guru kitu mah. Aya nu kitu. Sekedik. Bapana eta mah preman gitu. Bapana preman. Naon? Masantrenkeun budakna. Aya cenah bager budakna teh. Tapi bapana preman. Saya seri kan. Amin. Kuduna bapak anak heula masantren gitu. Budak ya budak. Kita ada pada teh sepertos gitu. Ieu teh santri baheula. Ieu teh tos amal, anu ngaran kitab ieu teh tos amal ieu teh tos diamalkeun ku mantenna. Teu sakonyong-konyong ayeuna ngaran kitab teu sakonyong-konyong gitu. Pasti mantenna tos amal heula. Hah? Anyaran. Naonna kitab anyaran. Aya tos baheula atuh sabaraha taun ieu. Pengarangna mah atuh ulama tos almarhum ieu. Alhamdulillah. Dewi. Katakan ditawasulan ge ku mang teh ya haturati ya entos almarhum. Tapi masih kene asal nanti tergolong ulama mutaakhirin. Jadi itu pokok nama timbang mah lah namanya masantren teh lain ocon perlu ayeuna mental anu kuat teu kuat mental mah terus kumaha sabab naon hak mah pahit al haqqu murrun pahit hak mah kebenaran mah pahit ban eueuh kebenaran anu enak teh pahit sadaya atuh ngaos ge teh tunu teh da tunu atuh pahit hayang mah tidur kitu teh hak mah kitu teu aya anu tapi mungkin rasakeun samrohna buahna hak enak geus bisa ngaji mah enak dari ka mana-mana ge ente asa aya anu ngajakeun ente cicing di tempat contohnya ya ente teh dikira geus pernah masantren di Cibalok aya sabaraha tahun contoh ya 15 tahun di Cibalok terus sakedik 15 tahun di pesantren Cibalok pasti lamun mah erek nempat di mana wae pasti diterima gitu. Masantren ya lami aya meureun 7 tahun wah masantren teh ulah 3 tahun naon 3 tahun mah meunang naon mangke 3 tahun baheula masantren ngawas di Lebak can bisa maca Quran 3 tahun ieu 3 tahun masantren teh meunang naon masantren mah paling sekedik 8 tahun 7 tahun lah minimal 7 tahun 50 tahun komo ketika 20 tahun sampai itu Mana kamu nikah? kurang nikah 3 tahun gitu nah masantren 3 tahun pengen naon gitu kumaha di pikiran bagi lamun mah masantrena lebet teh kakarek na dasar can bisa maca Quran can bisa ini kakarek asuh 3 tahun lah tawasul ge moal bisa jigana
minimal ban 7 tahun lah sampai memang orang gawe itu bisa yang gawe 7 tahun minimal ya maksimalnya lebih dari 15 tahun tapi upamanya ini masa dari 15 tahun udah jadi ustad asa era gitu era 15 tahun udah jadi ustad urang mah asal kieu Pak eta di lamun ayeuna teu bisa lila masan asal upami nuju syahriyahan urang teh mawa kitab ngalugot asal bisa ngalugot teu anak sakitu ulah ieu mah ngaji kuping bari nunutan nih reup seueurna gitu upami ningal bapak-bapak nu syahriyahan sapatos kitu ari ayeuna ibu-ibu bentena ibu-ibu jeung bapak-bapak mah kieu upami ayeuna bapak-bapak mah upami ngaos tara gandeng tapi nunutan kitu nunutan kieu duka naon eta ibarat duka teu nguping lah upami nunutan upami ibu-ibu mah ubar teh nunutan teh nyarios atuh aing atuh di dieu lamun mah son di pariman we son pariman da tarik kana ibu-ibu atuh ngobrol teh jeung ustad lagi matakan baheula cenah mama nya dari mama mah sawanteuna teh dan sepuh teh nya sepuh tahun sawanteuna atuh nu dugi ka ayeuna anu muridna teu ka dongko kieu kuping teh kieu sadayana istighfar teh kieu naon jadi cempling teh eta mah cempling teh bener cempling gitu sara mama baheula kayak gitu tos urang lajeng deui lamun cenah waktu sih sukan tamat enjing 2 babi mah duka tah sari tanggal sabaraha duka da can aya partos di akan tos ada butil midi ari ieu da upami atuh murang kalima meskipun sarihan dilebake da mah ininya parek mah gitu da moal ngiring sarihan janten hoyong mah mang teh ending teh beres main emang beres tuh mau udah gancang mah ada butil ariya eta adab-adaban santri ada butil midi ariya eta adab-adaban santri ma'azumalaihi serta pirang-pirang babaturana itu tilmid ma'azumalaihi serta pirang-pirang babaturana itu tilmid ayyuhatil midu hai ering-ering santri ayyuhatil midu hai ering-ering santri an-najibu anu bagus an-najibu anu bagus anta ari anjeun eta tata alamu ngaji anjeun eta tata alamu ngaji anjeun ma'a zumalaika serta pirang-pirang babaturan anjeun fi madrasatin di hiji madrasah wahidatin anu sahiji kama annaka seperti yen sanyana anjeun kama annaka seperti yen sanyana anjeun eta ta'isyu hirup anjeun ma'a ikhwatika serta pirang-pirang dulur anjeun fi baitin wahidin di bumi anu sahiji ulah dibedakeun urang babaturan jeung ayeuna dulur sakobong jeung dulur sabumi gitu. Sarwakeun
Jadi ku aya kitu mang teh ban lanceuk ente. Si Aris teh lanceuk ente. Kakak Aris. Si Koko teh adi ente. Kumaha ayeuna ente ka adi kumaha? Adik dede cari Upami ayeuna ente jajan bere jajan. De hoyong ieu. kosok mah. Aris upami ayeuna nita. Ada ente adi teh ya kitu sok we. Tapi amun ditana berlebihan mah teu. Nita nalap. Palidalika mangka karena itu kalakuan. Palidalika mangka karena itu kalakuan. Ahibbahum kudu mika cinta anjeun ka itu zumala. Ahibbahum kudu mika cinta anjeun ka itu zumala. Tama zumala ika zumala. Kama tuhibu seperti yang mika cinta anjeun ikhwataka ka pirang-pirang dulur anjeun. Kumaha we ina resepna urang ka lanceuk kumaha resepna urang ka adik gitu. Wa tarim sareng kudu ngamulyakeun anjeun man ka jalma huwa ari itu man eta akbaru leuwih gede mingkat ti anjeun gitu. Warham sareng kudu mika cinta mika asih mika deudeuh anjeun. Warham sareng kudu mika deudeuh anjeun man ka jalma wa ari itu man eta askuru leuwih handap. Eta askuru leuwih handap mingkat ti anjeun nya ngahurmat ka saluhureun nya ka sahandapan. Watasaan sareng kudu nulungan anjeun. Watasaan sareng kudu nulungan anjeun. Ma'azu malaika serta pirang-pirang babaturan anjeun. Serta pirang-pirang babaturan anjeun. Waktu darsi dina waktu ngaderes. Maksudna kumaha nulungan teh upami salah benerkeun kitu. Upami teterangeun bejaan urang. Itu bae. Jika kita apalin tadi teh naon anu dibacakeun ku guru teh bejaan. Ulah disumput-sumput ilmu mah. Ente ngabejaan ka dikira insyaallah ente bakal nambahan ilmu. Kudu kitu kudu siri bejaan timbang masih dibejaan. Ulah isin dibejaan ku sahandapeun ulah isin. Ente dik dibejaan ku ieu tong era tanpa we ilmu. Dibejaan ku Koko tong era tanpa we ilmu. Alastimai kalamin kana nguping cariosan. Alastimai kalamil ustadi kana nguping cariosana guru. Kana nguping cariosana guru. Upami tidur Mang Arif teh sok ciwit udang keur ngaji kitu. Udang keur ngaji kitu. Ulah diantep ieu ulah diantep. Ajmi sare ulah diantep ciwit udah ngaji ari mana keur naon ka dieu nanti tanda ngaji gitu caresan lamun mangalawan tah bebeja kan itu ngalawan itu di pepatan itu da aya nu gede kene ulah sieun dina hak mah ulah sieun. Wa ala hibdin nidami sareng kana nalar pirang-pirang nadoman sasa. Wa hibdin nidami sareng kana ngaraksa aturan. Nidam di dieu aya alipan salah. Wa ala hibdin nidami sareng kana ngaraksa aturan. Aya anu melanggar aturan, babaturan urang. Omongan. Ulah cicing omongan. Cicing kan bae tong sieun urang mah. Wal ab sareng sok heureuy anjeun, wal ab sareng sok heureuy anjeun. Ma'ahum serta itu zumala sok heureuy jeung babaturan teh heureuy. Ma'ahum serta itu zumala. Fi waqtil istirahati dina waktu istirahat heureuy di ulah keur ngaos keur tadarus deui ente mah ganeng gitu tadarus teh.
fokus pisah hati di lapangan tuh. Terus itu di lapangan main bola dikit. Lakismi ulah di kelas. Wabta'id sareng kudu ngajauhan anjeun anil muqotoati tina silih pepegatan jauh-jauh wal munazaati sareng perebutan gelut merebutkeun ayeuna sesuatu wasyahi sareng gogorowokan jauhan gogorowokan ini saur kitab kumaha wa anil labi sareng tina heureuy alladzi layaiku anu henteu layak patut itu ladzi bika ka anjeun heureuyna adnan ulah berlebihan pokok ulah berlebihan heureui mah ke bilih babaturan urang nu di heureuyan nyimpen unek-unek apal unek-unek kaamek jadi amun nempok teh mang ieu mang teh aya kaameknya ka kokot teh aya kaamek jadi nempok teh sinis gitu teu aya rasa resep gitu teu aya resep nempok teh geudeung we kita tiga tai aslinya bakal gitu upami aya unek-unek dina teh sedangkeun moal asup ka surga jalma anu dina hatina aya unek moal asup ka surga haram diharamkeun surga ka jalma anu dina hatina aya unek-unek teu percaya sok taroskeun Ida aradta di mana-mana ngarepkeun anjeun antakuna kana yen aya anjeun eta mahbuban dipika cinta dipika resep baina zumalaika di antara pirang-pirang babaturan anjeun nah kumaha ieu tata carana urang ame dipika resep ku babaturan saur dikerateun falaya bukul mangka ulah koret anjeun alahin ka itu zumala kayak gitu tah ulah koret sekedar seueur sodaqoh gitu. As-sodaqoh itu tatba'ul bala. Sodaqoh teh bisa nolak kana balai. Korea cukup nanti jeruk semua. Seueur kan perang ceritakeun hiji dua tah. Sodaqoh nolak kana balai. Baheula aya ibu ngabogaan orok mantena cicingna di pasir tebi jeung ayeuna kampung dina hiji waktos teu aya modern salakina tos maot gitu mantena bari ngalasulu bari ngangais gitu diais eta budak teh ngalasulu mangkat ari pek teh disimpan heula eta murang kali teh gitu dianapeun kai mun ayeuna simpen mantena ngalasulu pas-pasan ayeuna tos beres ngalasulu mantena erek nyanak budak eta budak keur dibawa ku maung terus canak ku maung mangkat eta maung teh anu asalna mah maung eta teh edek mudag eta edek mudag indungna kaburu lumpat bari ceureuh teh meureunana bari geger we kan teh budak urang bari lumpat teh da sieun kumaha mangkat teh eta maung teh mawa budak meureun edek dituang budak mah sahuakeun atuh kumaha jo meureun ceurik Pak Aprop pas meureunana geus lumpat jauh singkat cerita mantena calik meureun capek Pak Aprop jeung Jajaluk sedang Jajaluk tukang minta-minta saur Jajaluk teh Bu nyuwunkeun abi teh acan mang kabeneran eta ibu-ibu nyanak roti eta roti teh jang budakna
gitu. Asana mah tujuan nama jang budak mah gitu. Sahuapeun teu bira sakieu. Jang budak mah segede kumaha segede. Gede siapa? Segede kieu. Gitu. Ya gaduh ge sakieu bari ceureum main teh bari mureunna. Budak itu memikiran budak amun eta mah keur sedih lah banget. Ieu gaduhna ge sakieu. Kan biasa mun saayana. Cenah poe eta roti teh dimakan. Jika cerita meureun mangkat we jajaluk teh ari pek teh teu lila datang deui maung teh bari nyanak eta budak teh can dituang jol diteuneun di payuneunna eta ibu teh balik deui maung mah mangkat hirup keneh teu aya tatut aya getihan teu aya luka gitu pek teh jual ngahulang ibu-ibu nah cenah bisa kieu nya di pikiran aya we hati terang hati Surat apa jadi? surat tapi suara unggul teu aya jiriman gitu hati teh sora we ka kuping ceuk eta sora teh upami urang mere sahuakeun mangka bakal dibalas sahuakeun pan tadi ibu-ibu masihan sahuakeun ka jajaluk tak dibere deui ku Allah ku sahuakeun naon nya eta orok sahuakeun singa udah sahuakeun ku singa mah tak eta sedekah teh saperus gitu menolak kana bae. Dia mun bere da setengah meureun. Orangnya bisa setengah. Eta mah tukang ahli ibadah gitu, ahli ibadah. Manteuna cicingna di gunung. Dugi ka 60 tahun di gunung. Terus we ibadah. Ngadelung. Ruku sujudna biasa salat meureun, ruku sujudna salat. Teu dira-dira 60 tahun. Sok bayangkeun. Segede emang ini ke gunung ibadah 60 tahun mulang teh sabaraha tahun atuh. Terus geus aya 70 tahun mah geus rada kolot lah. Bandina ieu waktu meureun bosen lah. Cenah ieu teh ibadah teh asa bosen. Heula anak. Erek mangkat heula we ka luar gunung. Turun heula ka luar gunung gitu. Ari teh geus turun meureun lebet ka perkampungan. Kerung mantan teh nah janten bedanya jadi rada modern baheula mah tuh ungu ayeuna mah modern gitu atuh ayeuna mah ari kitu mah urang digawe heula da lapar cenah aya mam itu urang bilarian pagawean gitu dugi ka kemeng roti dipasian gitu dipasian roti dibungkus gitu dibawa pulang tujuan mah ini ke Gunung Lidah dan tos aya ayeuna bekal gitu ada ka Gunung Lilah dari ibadah deui ana mah gitu mangkat deui gitu. Pas ada ka gunung kaparengan gitu jual di jalan teh aya nu megat istri gitu gelis montok eta mah pokona mah kabita lah mang ibadah pasti kabita mah gitu ahli pek teh morosotkeun calana atuh ribu lamun mah ayeuna pamegat geus nempo istri morosotkeun calana wallahu alam bi murad ka ditu moal sanggup erek nepi ka kumaha ge moal sanggup gitu erek tukang ibadah ge moal sanggup upana jabat teu aya sasaha bayangkeun atuh cek eta ahli ibadah teh kesempatan ieu capek geus gawe capek atuh kali-kali menak jeung kitu pokoknya mah terbiasa terbayang we lah tos dibayangkeun mah rada rumek gitu tong dibayangkeun we eta mah tang geus ngalakonan eta geus ngalakonan eta ari peke maklum geus kolot leuleus leuleus awak langsung eta mah teu bisa walakaya gitu nepi ka erek sakarat leuleus meureunna maklum geus kolot meureunna da kitu teh capek mau itu capek butuh tenaga anu kuat banget gitu tapi saur gurumang upami ayeuna kikituan mah pasti bakal menang istri sakuat-kuatna ayeuna lalaki pasti eleh lalaki istri mah hayangeun keneh lalaki mah geus teu sanggupeun mantap asli ieu saur gurumang nya geus kitu
Urang mah nyaris gitu. Sakitu cenah geus aya mana setengah jam cenah. Geus setengah jam kirang lebih. Cenah geus leueus cenah urang teh. Tapi cenah apa bedol we hayo. Eta cenah urang gitu. Mangke seserian. Mangke seserian gitu. Aku remang gitu nyarias gitu. Mantap. Dikaleus cenah. Untung nanti kereleus gitu teh erek sakarat. Dongkap eta ge jajalung nyumunkeun. Tadi teh pan tadi kengeng roti dia jang bekal di gunung dan tiasa muncak ayeuna mah geus leuleus. Ah pasikeun eta roti teh ya atuh mam cenah cenah geus diga dek maot ieu mah baik teh benar leus teh maot. Wah atuh capek. Cina tuh. Dan terus mau teh singkat cerita ini di akhirat itu dina kitab gitu di akhirat jual mantena dipanggil ku Allah. Mana cenah tukang ibadah anu geus 60 tahun teh yang hareup we. Benar cenah mana teh ibadah 60 tahun nya laras tanpa liren. Siap cenah. Cokot ibadahna ganjaranna cokot. Wah 60 tahun sudah kumaha ganjaranna disimpen dina cangkok hiji gitu. Pan aya timbangan teh pan aya 2 cangkok. Disimpan we cangkok belah katuhu. Oh tinggi atuh asana mah bunga nu ibadah sakitu. Datang wa ayeuna yo datang we didatangkeun maksiat tadi teh ya. Zina teh. Simpen dina cangkok nu kece. Teh berat kene anu kagorengan. Teu pira kan gila mah. Tapi berat kene kagorengan. Duh ka ele ibadah teh atuh aku cenah kumaha ieu kana neraka ieu mah. Ari ibadah geus eleh kitu mah geus heueuh. Gede kene kagorengan masuk ari pek teh. Datang jajaruk tadi mamawa roti segede kieu di akhirat. Tah cenah urang ditamahan pan basa di dunia maneh mere ieu. Teuneun we dina cangkok anu ibadah teh anu ari pek teh ngabeuratan deui. Tuh wasilah teu pira sakieu kitu. Sakieu ayeuna sedekah tapi bisa nyelamatkeun. Ngajauhkeun ti neraka asup ka surga. Kita eta sedekah. Teu pira ulah jadi ulah mandang sepele sedekah. Meskipun urang ganu segede kieu tapi batur hoyongna pas. Itu bisa anu nyelamatkeun urang teh eta. Gitu. Seperti segitu. Masakan tadi nasihat hari mama komo di pesantrennya ulah rada deket caket teuing istri pemuda teh sabab benten rerencangan mah istri mah urang rerencangan yang istri benten hawana hayang nangkep wae ka istri aslina mangki kitu lamun mah ngobrol lamun mah aya babaturan jeung istri hawana itu atuh Nabi Adam terang Nabi Adam. Nabi Adam teh bosan di dunia di surga teh aya saya nanti. Karunya Allah teh. Nah, karunya itu hamba kaula cenah sorangan baik. Terus we nuangan apel anggur. Enak. Ah urang ngadamel Siti Hawa. Pas di damal Siti Hawa tos beres diasongkeun ayeuna ka Nabi Adam. Jo lumpat tah hayang nangkeup. Eta teh Nabi Adam. Jo hayang nangkeup we. Hayang nyium hayang meluk kitu kawannya gitu. Ditahan atuh ku malaikat heula atuh ari mana jual hayang nangkeup we aneh heula atuh kudu di maharan heula kan tah ditikahkeun heula atuh digotong heula seserahan digotong heula di surga teh ditempokkeun ka para malaikat sorak malaikat teh Nabi Adam kawin. Itu ya teh marumpung. Ayo tradisi nikah eta. Urang tradisi eta teh tradisi nenek moyang urang. Terang meureunna ayeuna cerita nana Siti Zulaikha. Terang teh? Nabi Yusuf. Atuh Siti Zulaikha geulisna bidadari surga. Sedangkan Nabi Yusuf biang kumaha kasepna lain
upami enak ku teh pika we ninggal Nabi Yusuf entos tergila-gila jigana. Lamun mantu mendapatkan Nabi Yusuf langsung bunuh diri jigana. Aslina menipu kasep. Yusuf pasir kanyere. Panjang hiji waktos mantena janten abid pa Nabi Yusuf. Abid pelayan ame cukurama pelayan gubernur lain pelayan raja tapi gubernur anu pangkayana di eta kampung gitu. Kaparangan boga pamajikan Zulaikha gitu. Cantik na perabatan. Ari pek teh heueuh dalam pameureunnan budak murah kasep sepertos kokoknya otomatis ripuh atuh. Ketika kasep teuing gitu. Ari setan mah moal puntenan ya setan mah moal puntenan. Dan ieu waktos meureunna singkat cerita eta Nabi Yusuf dipanggil gitu. Ka kamar dada aya nu teu aya gitu. Pamangkat teh nu teu aya mangkat. Sawara eta Siti Jalihah teh pangyanakeun ieu cenah ka kamarnya siap maklum pelayan atuh siap lah lebet ka eta ka kamar sanggeus kitu nah kamarna dikunci jeung Nabi Yusuf teh asalana keula urang geula cetrek da aya sasaha gitu Kudang sih. sanggeus kitu kumaha singkat cerita meureunna jual ngala anak cukup situ Zulaikha teh nemongkeun orat Nabi Yusuf ge tergoda gitu. Teu eling Nabi Yusuf eta teu eling. Adah eta mah. Ngadeukeutan. Pas edek tutumpakan aya Nabi Isa. Enak turun malaikat Jibril ditepak. Ai mah edek naon? Astagfirullahaladzim. Malik gitu. Keur Malik dipedol. Geus ceritana terus terang. Dipedol kieu tanggongna. Sedangkan atuh ari acuh baheula mah gampang rapuh. Ancuk abid atuh hamba. Robek gitu kan. Otomatis kapitnahan singkat cerita kapitnahan terus terangan eta salakina bahwa anu erek zina teh Siti Julaiha terus terangan kabeh. Nyumputkeun ameh teu wirang di penjara Nabi Yusuf teh. Singkat cerita Nabi Yusuf seolah panjang ceritana santos itu dikaluarkeun Nabi Yusuf teh. Siti Julaiha mah teridoeun Nabi Yusuf di penjara atuh mana moal meninggal wajahna deui cenah urang. Sedangkan rinduna eta juga geus kageloan rinduna teh geus kageloan bisa kieu. Nepi ka di pikiran aya 15 tahun. Terus di pikiran teu liren-liren Yusuf. Lamun mah edek di pasien mah ieu mangga mah. Diucapkeun teh lain Yusuf. Mana Yusuf? Bari ceurik teh. Nepi ka lolo buta. Teu tiasa ninggal. Dicarekan ku pembantuna, dicarekan ku salakina eta gede. Terus saya dikira teh Yusuf. Dari kanungan di sisi jalan, da cenah osok ngaliwat Nabi Yusuf teh di dinya teh. Henteu pepenang poe dikersakeun we singkat cerita mantena teh titi barang ngabring ka istana raja. Santos aya ngabring ka istana raja. Ada pek teh eta Siti Julaiha dicanak. Yo di dinya pepenang jeung Nabi Yusuf teh. Bari gegere ka Yusuf cenah kitu. Saha cenah eta nini cenah geuleung. Yo di eta ketika pingsana dicanak we ka eta. Yo maneh ditaros ka Nabi Yusuf maneh saha? Urang Siti Julaiha teh ya luaseun atuh cenah jadi kitu raraina ada pek teh dia ada hayang cenah hayang pokona mah cenah jadikan istrimu cenah jadikan istrimu tasablah cenah keula ieu cenah aya we wahyu tah aya teh sok we cenah eta pan asupnya naksabaan sok kurungan cenah di kurungan baru baca canak etana sorban ari teh joli pas dibuka kitu jadi ngora deui jadi geulis nempo deui wah geulis deui nepi ka balik bogoh Yusuf ge Nabi Yusuf bogoh langsung jadi geulisna teh leuwih geulis di mang anu basa kamari itu wah jadi cerah karena
Pokoknya nama cantik begitu cenah. Pas-pas pada nikah jual naros itu jual lagi waktu bari nangis. Ari anu bisa ngageliskeun kieu teh saha? Ah bisa kieu da aneh sihir ge moal bisa kieu. Cek situ jual lagi waktu. Cek Nabi Yusuf teh Allah anu bisa ngageliskeun kieu. Hate anu cantik kana Yusuf leungit diganti ku cinta ka Allah. Tapi kamu umpat langsung ke kamar teu nempo rarayu Mang Yusuf. Langsung umpat ke kamar, nyumput nepi ka 40 poe cicing di kamar. Terus minta ayeuna. Udah geus cinta ka Allah geus moal bisa atuh ribu KBG geus mun pamitos cinta ka Allah KBG juga tai dari kaset konsumen sudah moal ari geus cinta ka Allah mari langsung ditanya ge disampeurkeun ge ku Nabi Yusuf sakitu baheula 15 tahun hayu we keruan ayeuna mah geus cinta ka Allah we disampeurkeun tunggu disampeurkeun mun nempo wajah jual ayeuna aya wahyu da sim abdi cenah Nabi Yusuf teh piwarang nikah ka antum teh piwarang Allah tah di omongan gitu langsung we situ jual lewat teh sangnya siap jantan istri istri kedua terus nikah Pak terus gaduh punya terus nikah terus idarat balayaqul alhim idas ta'aru di mana-mana nginjem itu zumala di mana-mana nginjem itu zumala ka anjeun syai'an kana hiji perkara upami ayeuna babaturan urang nginjem sok pasihan ulah koret di anal bukhla karna saenyana koret eta qabihun anu goreng jidan kalawan goreng temenan eta qabihun anu goreng jidan kalawan goreng temenan wala tatakabbar sareng ulah gumede anjeun ulah sombong anjeun ulah gumede anjeun alaihim ka itu sumala ulah gumede ka babaturan idza kunta di mana-mana aya anjeun eta zakian cerdas ulah eta ulah ayeuna gumede ulah asa pangayungna seueur babaturan emang antena cerdas pintar otakna eueuh lah pos kitu pan ari Allah mah gampang jeledageun we kuluna jual poho we kabeh kan kitu digeledag mastagan jual poho we jadi gampang Allah mah nyokot mah tekan ulah sombong naon sombong digeledagkeun ke Allah tuh entos nangis gitu gampang Allah mah ulah sombong kali idza kunta di mana-mana aya anjeun eta zakian cerdas au mujtahidan atawa sungguh-sungguh gitu sungguh-sungguh au gonian atawa beunghar gitu teh beunghar gumede asa tolol le anal kibro karna saenyana gumede sombong teh eta laisa ante aya itu kibru eta min akhlaqil auladi tina pirang-pirang akhlakna pirang-pirang budak tina pirang-pirang akhlakna pirang-pirang budak at-tayyibati anu bagus anu hebat walakin tetapina idza ra'aita di mana-mana ningali anjeun ya di mana-mana ningali anjeun tilmidan ka santri kaslan anu ngedul sapertos Mang Isal pansah mangka sok nganasehatan anjeun hu ka itu tilmid pansah mangka sok nasehatan ku anjeun ku ka itu tilmid sok cariosan ku urang liya jentahida karena supaya yen sungguh-sungguh itu si tilmid karena supaya sungguh-sungguh itu si tilmid Mang Subante kedua ban kumang masuk dicariosan ulah kedua gitu kudu kieu tapi ka sungguh-sungguh ningaos teh gitu wayatruka sareng ninggalkeun itu tilmid wayatruka sareng ninggalkeun itu tilmid al kasala kana ngedul duwi ka ninggalkeun kedua ina menjadi pintar bager pasaid mangka kudu aya dan nulungan anjeun hu ka itu tilmid ala fahmi durusihi kana maham pirang-pirang pelajaranna itu tilmid itu sok upami teu maham gitu dikira sok bejaan ban
bejaan emang mah baheula di SMP SMA teu boga musuh teu boga anu keheulin gitu teu aya kabeh kamang naon sababna sabab mama pan osok di piandal osok aya di piandal ku babaturan teh gitu sok di piandal pokona mah san aya PR pikeun tah PR gitu. San aya ieu meskipun salah ya teh salah gitu teh jadi temikir jeung mana gitu nah jadi mama ieu ge salah gitu ulah diturutan upami geus ya pane baheula gitu tahdus binimat gitu baheula mah asa pangpintan mah MTK teh asa gitu punten gede wae gitu upami ayeuna eta teh ayeuna mah henteu jadi otakna tolol baheula tos beres teh upami tos beres MTK taradika ditukeun kumaha kagurukeun da tos apal bahwa upami tos dikagurukeun tos bakal diteuneun hijina moal dibagikeun di kamar matakan papaikeun heula tos beres sadayana pasikeun jadi bareng pasikeun sareng guru ge tos terangan bakat mah isana sakitu guru taradi eta tadi taradi dipedulikeun kumaha asal jadi babaturan orang tonggel gitu mang baheula kitu pantai setiap kawan gitu ya nama salah eta salah gitu nya salah tapi gitu mang mah kita baheula gitu matakan anu kegeuleuan jeger anu tukang neungeulan batur neng ka mang mah curhat gitu mang kumaha cenah ieu teh mang kieu ka mang san kumaha ieu kieu gitu sok dinasehatan anu asana kedua jadi pikir kuduna jadi getol cek mang teh namun mah ayeuna hayang getol kudu buka penyemangat cek mang penyemangatna saha sia tong beja-beja eta mah anu lebih kan ka ayeuna taya gitu taya musuh katakan mang teh hoream nyeklan HP teh gitu osok ngaganggu karena ngawas etik-etik ngawa hi urang ulin etik-etik ngawa urang ulin hari kitu mah alungkeun HP na ngaganggu sedangkan pan guru sakur-sakur anu ngaganggu kana ngaji tinggalkeun da mah pilih ngaji gitu tos au balidan atawa belet di mana-mana ningali anjeun ka santri balidan anu belet ieu mah di tolol merenya belet pasaid mangka sok nulungan anjeun sok pasaid mangka sok nulungan anjeun ku ka itu si balid si tilmid balid ala fahmi durusihi kana maham pirang-pirang pelajaranna itu si tilmid balid sok bejaan au pakiron atawa pakir ieu mah malarat parham mangka sok kudu ayeuna nyaah anjeun hu ka itu si pakir parham mangka kudu nyaah anjeun hu ka itu si pakir wasaid sareng kudu nulungan anjeun hu ka itu si pakir sok bere urang ayeuna mah aya MBG alhamdulillah gitu. Jadi sami sadayana ge kengan bima kalawan perkara qadarta anu kawasa anjeun minal musaadati tina nulungan so pami ayeuna urang meser jajanan meser 2 pasikeun hiji saena kitu la tudzi ulami laraan anjeun zamilaka karencang anjeun ulah nyeri pa antudo yiqahu kalawan surahna yin ngarurupak anjeun hu ka itu si zamil pimakanihi dina tempatna itu si zamil ulah diseseret urang tempatna aw takbala atawa nyumputkeun anjeun
ba'do adawatihi kana sapali pirang-pirang parabuatan itu si tilmi itu si zamil kana sapali pirang-pirang parabuatan itu si zamil sumputkeun kurang teh ulah kayak gitu au tusairo atawa ngamiringkeun anjeun lahu ka itu si jamil khadzaka kana pipi anjeun maksudna ngamiringkeun jadi mung ningal jadi ieu teh babaturan urang teh kieu urang dia kitu teu mung kamu nempok kieu we ngamiringkeun teh maksudna kitu au tangzuro atawa ningali anjeun ilahi ka itu si jamil bi ainin haddatin kalawan panon anu molotot panon anu judes mangga anu molotot haddah teh seukeut pantiasa molotot upami pamaget nu molotot upami istri mah judes gitu ngada lagi au tusia atawa goreng anjeun azona kana sangkaan suudon ya autusia atawa goreng anjeun azona kana sangkaan bi ka itu si zamil suudon ka babaturan ulah teh ari suudon teh suku teh goreng zon teh sangkaan goreng sangkaan wala turjihi sareng ulah milaraan anjeun ka itu zamil sareng ulah milaraan anjeun ka itu zamil aidonnya gitu deui bi antasiha kalawan surahna ngagorowok anjeun alaihi ka itu si zamil minal waroi ti tukang didarekeun anu sorang dong gitu ngagorowok teh likai yang tahisa supaya yen ruwaseun itu si zamil gitu ulai gitu teman-teman jadi bisi jantungan itu nyawa iya teh buka penyakit jantung didarekeun ku deka kan maot langsung kalau jantungan apa itu pertama awatan buku atawa niup anjeun ti uzunihi dina cepilna itu si jamil ditiup nih kaconge nih baheula mah osok baheula mah ditiupan upami ngaheureuyang teh ieu teh tikat peng di saya ulah Wika rerencangan mangan pika conge ka dieu muncul dibuli gitu adnan dibulian terus ditiupan ku baturan teh ieu nana teh nepi ka conge ka dieu bau mau gaduh babaturan kitu teh debi ka ayeuna unggal minggu mah pasti we conge teh ka dieu seuri gitu pokona mah lamun kan baunya nih kitu mah sakelas teh pasti yang utah pokona mah amun entos ngucur tina nu kieuna belajar teh di lapang gitu udah bau atuh kabeh setan conge bau pasti auto sawiro ayeuna mah jarangnya anu conge teh baheula mah urang kali teh seueur nu conge auto sawirota atawa nyuara ari nyuara teh tiasa kene ngagorowok nyuara piha dina itu si auto sawirota atawa nyuara anjeun ngagorowok anjeun mangga piha dina itu uzun gitu tarikeun gitu nas aluka teh bari kana spil batur ulah eta teh wa idas ta'arta sareng di mana-mana nginjem anjeun teh minhut itu zamil syai'an kana hiji perkara nginjem kana hiji perkara pala tughayyirhu mangka ulang ngarobah anjeun ka itu syai' pala tughayyirhu mangka ulang ngarobah anjeun ka itu syai' ulah diruksak urang teh au tudayhu atawa nyia-nyia anjeun ka itu syai'
atawa nya anjeun ka itu se minjum teh diteunana teh di mana we sakahayang barang batur eta au tuwasiho atawa ngotoran anjeun ka itu se atawa ngotoran anjeun ka itu se mah istri boga gaduh baturan mantan teh asal mantan teh nginjem namut pulpen gitu ka istri namut pulpen tina baheula mah da henteu isin gitu namut pulpen karena apa ari pek teh katinggal balik ke istri teh anu masih anu teh dikana irungkeun we dikieu terus nya geuleuheun atunya santos kitu teh teu masih adi ulah cenah ulah dipasikeun ka dinya sama oleh barinya saya teh masuk ilubat-lubat cenah kana irung wa arji sareng ayeuna kudu ngabalikeun anjeun hu kana itu syekh wa arji sareng kudu ngabalikeun anjeun kana itu syekh ilahi ka itu si Jamil bisuratin kalawan gancang sok upamitos beres langsung pasikeun deui ulah ayeuna lami-lami di urang bisi kumaha bisi rusak wasykur sareng kudu syukuran anjeun hu ka itu Jamil maksudna syukuran teh nyebatkeun hatur nuhun gitu ala ihsanihi kana kaalusana itu Jamil ida takalamta di mana-mana cacarios anjeun ma'azamilika serta babaturan anjeun urang ngobrol jeung babaturan patakalam mangka kudu cacarios anjeun bilutpin kalawan lemah lembut lutpi teh lemah lembut lutpi lemah lembut kaula eta teh ngabejaan ka di kerateng abi teh lutpi lemah lembut itu kaula teh katakan ya teh Imam Muki atuh nyebat kasar terus bilutpin kalawan lemah lembut wab bisamin sareng mesem seri bari nyarios teh leunceuk bedu deui mah seri bari nyarios teh itu bari lemah lembut melembut upi euy sok enakeun gitu upami nguping istri cariosan teh lemah lembut teh sok enakeun enakeun kana hate enakeun wala tarpa sareng ulah apan wadona istri mah lemah lembut ku Allah diwadokeun teh istri mah lemah lembut matakan jadi teman hidup teh gitu jadi teman hidup wala tarpa sareng ulah narikeun anjeun sawetaka kana sora anjeun ulah gorong sakitu ayeuna pahareup-hareup ngomong tapi nyarios kamana ulah kitu digirewekan batur ge aya cepilan tapi biasa lalawian autu abis atawa merengut anjeun merengut teh dikerungkeun merengut anjeun biwajika kalawan rarai anjeun dikerungkeun rarai mang upami entosnya nyeri mastakal sok kerung di nyeri mastakal sing kagebung ka dieu wahdar sareng kudu sieun anjeun minal godobi tina ambek ulah ambek ka babaturan tadi wal hasadi sareng hasud tah anu paling parah hasud kadenya hasud mah pangparah-parahna penyakit hati hasud teh jadi urang hayang nikmat nu batur tur ngadoakeun ka batur teh supaya kumaha contoh iban teh jalma beunghar boga mobil boga motor ari mang teh boga paprok yang iban ari iban alhamdulillah terus kado bebem terus kado motor alhamdulillah bari ngagolok teh kieu cek mana teh dina teh hayang kos iban
awas ya iban sia cing leungit sing tubukan sia gitu eta teh hasud banyak naon ubarna ayeuna boga babaturan hasud kudu kumaha ubarna ye ubarna ngantur hiji ubarna di eta ris hiji naon tinggalkeun jauh-jauh hasud mah ulah dibutan da moal eueuh hasud mah moal eueuh di dieu aya ada lebih kana naon ge aya lebih ka urang labu lamun urang amun batur hasud ka urang teh labu moal nulungan dia lelebok hasud mah kitu ih pang kieu-kieu hasud matakan upami aya jalma ya babaturan urang katinggal hasud ka urang geus jauhan ulah dideuketan mal teh aya penyakit hasud terkecuali manehna ngaji tasawuf heula ngaji tauhid ka karek teh ngaji tasawuf yang tauhid mah lagi hasud ih hese hasud wal kalamil qabihi sareng cariosan anu goreng tadi jauhan cariosan anu goreng obog anjing pan ngomong astagfirullah sia aing mak madhab 5 cariosan anu teu layak aminal kajibi sareng tina puung ulah gedebul ulah puung cerita teh jib biasa we kitu ulah gedebul dah itu ari batil mah rame ih sok nyarioskeun batur rame atuh nyaman cita-cita dewe kana rasa ausyatni atawa nyarekan ulah wani nyarekan ausyatni atawa nyarekan ulah jauhan nyarekan teh adnan tekeng nyarekan ka Tuhan kade bisa bicarakan wanami mati sareng ngadu-ngadu tah kade ngadu-ngadu teh ngadu-ngadu sihir air panjalmi ngadu-ngadu mah tina saperina jalmi anu bakal disiksa di alam kubur teh jalmi nu ngadu-ngadu gitu. Adu domba. Makanya boga babaturan manehna teh bobogohan. Ieu jeung ieu bobogohan geus gede nya. Geus rek nikah sapereng deui. Istrina jeung pamenggetna geus bade nikah sakedap deui. Ari pek teh aya hiji istri bogohkeun ka eta pamengget. Gitu. Tapi babaturan antara ayeuna eta pamengget jeung eta istri babaturanna gitu. Cinta segitiga mah kitu mah urang. Ieu bogoh ka dieu henteu kita henteu eta. Ieu bogoh ka dieu, ieu mah tos bogoh pa ada bogoh aya jalma anu bogohan ka eta lalaki. Ada pek teh nyampeurkeun heula ka lalaki eta. Itu mah cenah si eta mah cenah kieu aku goreng awewe anu ada kritika. Wah kitu nya. Ini kritika awewe eta. Coba laki eta mah si eta mah gitu. Pokoknya nanti gelut mah. Eta sekadar dia bade nikah gelut karena dug da gue gelut. Ngomong itu putus. Ya geus putus kumaha? Dicokot lalaki nanti kok anu ngadu-ngadu. Ayat babaturan mah seperti itu. Damai. Jika seperti itu. Damai bisi. Sedih. Soalnya eta lalaki teh meureun lamun terangannya ning urang teh direbutkeun. Coba kabogoh mana? Walah tahlib sareng ulah nyulayaan anjeun, walah tahlib sareng ulah nyulayaan anjeun. Pikalamika dina cariosan anjeun. Walaupun tak halesanajan aya anjeun eta sadiqon anu benar. Walaupun tak halesanajan aya anjeun eta sadiqon anu benar. Osman. Oh kita mau mati. Amai genang mah. Sabab dia memang sekedik kan? Mang sabab di mana?